Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana min ulumihi wa barakatihi wa syafa'ati wa karamatihi wa ma'unatihi wa asrarihi fid dharain. Setelah kemarin menjelaskan fadilah-fadilah atau keistimewaan bulan Ramadan. Di antaranya yang pertama, apa keistimewaan bulan Ramadan? Diturunkannya Al-Quran. Yang kedua, dibukakannya pintu surga. Yang ketiga, ditutupnya pintu neraka. Yang keempat, dirantainya setan, dibelenggunya setan. Yang kelima, ada yang memanggil dari langit. Memanggil dari langit, menyeru apa? Siapa yang ingin diampuni dosanya, siapa yang ingin dikabulkan doanya, maka bermintalah. Yang keenam, setiap malam dibebaskan 60.000 orang, 60.000 orang malaikat tuh. 60.000 orang setiap malam dibebaskan dari siksa api neraka, kali 30 hari berarti 1.800.000 orang. Terus yang ketujuh, ada 5 perkara, 5 perkara yang tidak diberikan kepada umat selain umat Nabi Muhammad. Naon we nu kahijina? Bau mulutnya lebih wangi daripada minyak misik. Yang kedua, ikan-ikan memintakan pengampunan bagi orang yang berpuasa ataupun malaikat. Yang ketiga, Allah akan menghiasi surga diperuntukkan untuk orang-orang hamba-hamba yang soleh. Yang keempat, dibelenggunya setan. Yang kelima, diampuninya orang yang berpuasa di akhir malam. Yang kedelapan, fadilah bulan Ramadan naon? Nabi ketika naik karena tangga mimbar, malaikat ngadoa kumaha? Ngadoa malaikat, mudah-mudahan jalma anu henteu dihampura dosana ketika beres Ramadan, dijauhkeun tina rahmat Allah, dijauhkeun tina karidoan Allah, dijauhkeun tina panghampura Allah. Nabi ngucapkeun amin. Hartosna rugi lamun urang sadayana Ramadanna tos beres tapi dosa urang teu dihampura. 9. Di malam Lailatul dina bulan Ramadan teh kaistimewaanana nyaeta aya hiji malam nu lebih baik daripada 1000 malam. Ganjaranna nyaeta Lailatul Qadar. Nah, sekarang akan dibahas apa saja keistimewaan malam Lailatul Qadar itu. Kita harus tahu dan harus bisa menyampaikan kepada saudara-saudara kitanya. Jadi saudara-saudara harus menyampaikan kepada saudara-saudara kita. Baik saudara-saudara, siap? Harus bisa menyampaikan kepada saudara-saudara kita. Gitu agar saudara-saudara kita itu tahunya tentang Lailatul Qadar. Ketika saudara-saudara kita tahu, maka saudara-saudara kita akan mengasih tahu juga kepada saudara-saudara ya, saudara-saudaranya saudara-saudara gitu. Kabeh saudara-saudara maneh. Nomor kasabaraha ayeuna? Nomor ke-9, keutamaan bulan Ramadan itu yaitu ada malam Lailatul Qadar. Nah, bager apa saja keistimewaan Lailatul Qadar itu? Amma fadailu hadaihil lailati, anapon ari pirang-pirang kautamaan ieu wengi. Amma fadailu hadihil lailati, anapon ari kautamaan ieu pirang-pirang wengi. Fahya
maka eta ari itu padoil teh paya maka eta ari itu padoil teh mutaaddidatun eta anu narima bing bilangan mutaaddidatun eta anu narima bing bilangan. Keutamaan bulan keutamaan malam Lailatul Qadar itu adalah banyak sekali. Di antaranya yang dimuat di sini ada empatnya, ada seberapa? Ada 3, 4-empatnya sesuai dengan surah Al-Qadar. Jadi ayeuna teh rek ngajelaskeun keutamaan keistimewaan malam Lailatul Qadar yang sesuai bersumber dengan Al-Qur'an surah Al-Qadar. Sareng heula. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Nah, itu surah Al-Qadar. Sekarang akan dijelaskan tafsir surah eta ayat per ayat. Nganterkeun nu maotnya ngajajab nu pupus ku surah eta. Terus we keur nuju nguburkeun nuju ngagali kubur nuju ngawur-ngawurkeun tanah teh inna anzalnahu fi lailatul qadar. Itu supaya turun para malaikat Jibril nurunkeun rahmat ka para mayit anu nuju dikuburkeun. Awaskeun terus inna anzalnahu fi nuju dikuburkeun jalmi. Awalan nu kahijina awalan yang nomor pertama. Awalan nyaritakeun kuring kana anu kahiji. Aya adkuru awalan. Awalan nyaritakeun kuring kana anu kahiji. Keutamaan malam Lailatul Qadar itu yang pertama, ya ari itu Lailatul Qadar, Lailatun eta hiji wengi, najala anu turun, piha dina itu lailah, naon Al-Qur'anul Karim Al-Qur'an anu mulia. Hiji keistimewaan malam Lailatul Qadar teh pada malam tersebut turunlah Al-Qur'an. Aladi anu pihi eta tetep dina itu aladi ar-rasyadu ari pituduh atau bimbingan. Yang mana di dalam Al-Qur'an itu ada petunjuk dan bimbingan, wasadadu jeung kabenaran. Wasadadu jeung kebenaran. Ya, suatu hak, suatu kebenaran. Wahadyun jeung jalan. Wahadyun jeung jalan. Wahadyul ibadi idopatkeun jeung jalan pikeun pirang-pirang hamba. Tersesat ayatna Quran. Wahadyul ibadi jeung jalan pikeun pirang-pirang hamba lillati hiya aqwam. Lillati pikeun jalan hiya ari itu alati aqwamu turuqis sa'adati eta pangleuwih ajegna tina pirang-pirang jalan kabagjaan. Aqwamu turuqi sa'adati eta pang ajeg-ajegna tina pirang-pirang jalan kabagjaan. Al-Qur'an menjadi jalan anu pang ajegna, pang lempengna tina jalan-jalan menuju kabagjaan. Wasiyadati jeung keagungan. Wasiyadati jeung keagungan, wal fadilati jeung kautamaan. Wal karamati jeung kamuliaan, wal adabi jeung pirang-pirang etika tata krama, wal akhlaki jeung budi pekerti sami. Panajala tuluy turun naon Al-Qur'anu Al-Qur'an, Al-Karimu anu mulya itu Qur'an, kulluhu tegasna mah sakabehanana itu Qur'an. Sakabeh Al-Qur'an secara total turun jumlatan kalawan sakaligus. Jumlatan kalawan sakaligus bihadihil lailati dina ieu wengi, nyaeta dina malam disebut Lailatul Qadar teh. Sakabeh Qur'an turun di mana? Ti Allah na ti Lauh Mahfuz ka mana? Ila baitil izzati ka baitul izzah, rumah keagungan.
ila baitil ijjati ka baitul ijjah rumah keagungan nu mana eta baitul ijjah teh ayana fis samail ula dina langit anu kahiji fis samail ula dina langit anu kahiji berarti Quran secara total keseluruhan sakabehanana Quran turun ka langit pertama nu aya nu disebutkan baitul ijjah nu ada aya di langit pertama tilau mahfud terus dijelaskan aya teh pada malam Lailatul Qadar. Itulah maksud inna anzalna fi lailatul qadar. Kan dina Al-Qur'an gitu, inna anzalna fi lailatul qadar. Kami telah menurunkan Al-Qur'an pada malam Lailatul Qadar. Artinya diturunkan Al-Qur'an secara keseluruhan. Secara keseluruhan. Artosna secara total disimpan di Baitul Ijjah di langit pertama. Baru dari Baitul Ijjah langit pertama turun ke Kangjeng Nabi itu pada 17 Ramadan. Yakni itu mah satu ayat itu langsung selama 23 tahun. Periode Mekah dan periode Madinah alias qoblal hijrah dan ba'dal hijrah alias Makkiyah atau Madaniyah yang disebut ayatnya. Nah, ayeuna mah pada malam Lailatul Qadar nu dimaksud dina ayat inna anzalnahu fi lailatul qadar. Allah telah menurunkan Al-Qur'an pada malam Lailatul Qadar maksudnya secara keseluruhan total. Kamana ka baitul ijjah nu aya di langit pertama. Suma badaa salajengna ngawitan itu Quran yatanajjalu eta turun itu Quran suma badaa salajengna ngawitan itu Quran yatanajjalu eta turun Quran bihadihi lailati dina yaumi bihadihi lailati dina yaumi ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ka Gusti urang sadayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tegas nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nujuman kalawan bertahap ila muddati salasin dugikeun ka mangsa tilu ila muddati salasin dugikeun ka mangsa tilu wa isrina jeung 20 naonana sanatan taunna berarti 23 tahun cirian punten urang uihan deui Al-Quran diturunkan ke Baitul Ijjah nyata nu aya di langit pertama eta pada tanggal 17 Ramadan. Jadi secara keseluruhan nanti tanggal 17 Ramadan, bukan pada malam Lailatul Qadar. 17 Ramadan. Sesuai dengan ayat Al-Quran, wa nunazzilu minal Quran syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Bulan Ramadan adalah bulan diturunkannya Al-Quran. Hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Itu pada tanggal 17 Ramadan. Adapun diturunkan ka Kangjeng Nabi Muhammad di Baitul Ijjah langit pertama ka Kangjeng Nabi Muhammad saayat selama 23 tahun itu dimulai pada malam Lailatul Qadar. Itu malam tanggal berapa Lailatul Qadar teh? Nya 10 hari terakhir anu ganjil 2 hiji, 2 tilu, 25, 27, 29. Nya kemungkinan tanggal 2 hiji. Jadi dipending heula Quran teh. Tanggal 17 Ramadan turun ayeuna ka langit di Baitul Ijjah disimpen heula. Baru pada malam Lailatul Qadar mungkin helat 4 hari nya 18 19 20 2 hiji tanggal 21 malam Lailatul Qadar berkemungkinan Quran turun ayeuna langsung ka Kangjeng Nabi Muhammad di Baitul Ijjah di langit pertama pada malam Lailatul Qadar. Artinya itu selama 23 tahun itu langsung ka Nabi Muhammad dan menyesuaikan sesuai dengan asbabun nuzul. Contoh ada yang memotivasi supaya kita sabar dari cobaan, ya ayyuhalladzina amanu stainu bisobri wassalah wala nabluwannakum bisyai'im. Kalau ada yang meninggal qalu fa idza asabatu musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Seperti itulah turun-turunnya ayat Al-Qur'an itu menyesuaikan dengan asbabun nuzulnya. Ada yang bertanya tentang haid itu bagaimana? Istri saya haid. Yas'alunaka anil mahid. Qul huwa adzan fa'tajilun nisa fil mahid. Harus menjauhi wanita istri kita yang sedang haid. Itu.
Aya nu nanya tentang ruh. Sahabat Nabi ari tentang ruh teh kumaha Kangjeng Nabi turun ayat yasalunaka anir ruh. Kuliru min amri robbi. Urusan ruh itu urusan gaib, urusan pangeran. Nah, seperti itulah turunnya ayat Al-Qur'an. Itu selama 23 tahun. Periode Mekah dan periode Madinah. Periode qoblal hijrah, periode ba'dal hijrah. Namun ayat turun dina ayeuna sebelum Nabi hijrah ke Madinah alias masih di Mekah, kebanyakan ayat tentang tauhid mengesahkan Tuhan itu berarti disebut ayat Makkiyah. Kalau misalkan ayat diturunkannya Nabi setelah ke Madinah, artinya setelah hijrah, itu kebanyakan ayat-ayat tentang syariat, seperti puasa, tentang sholat, itu madaniyah itu sifatnya, sebab ba'dal hijrah itu. Seperti halnya puasa itu dipardukan kepada umat muslim itu di tahun kedua hijriyah, ya, di akhir Sya'ban tahun kedua hijriyah. Berarti ayatnya madaniyah. Karena berdakwah Nabi di Mekah mah keur menumbuhkan heula tauhid, keyakinan, kan ngeberantas heula patekong. Pan dina Ka'bah teh dikurulingan ku 360 patekong, dipimpin ku patekong jajadugna Lata, Uja, Manat teh gitu. Matak anu didakwahan ku Nabi ketika di Mekah mah nyaeta tentang tauhid, mengesahkan Tuhan. Ulah nyembah kanu kitu, ulah musyrik kanu kitu. Haras teh. Nah, nyembahna ka Gusti Allah nu nyiptakeun urang sadayana. Gitu. Itulah faidah atau keutamaan malam Lailatul Qadar yang pertama, yaitu diturunkannya Al-Qur'an ka Kangjeng Nabi Muhammad. Kedua, sing apa? Pangna utama Lailatul Qadar teh. Sanian nutur kuring ayat guru sanian nutur kuring kana nomor kedua. Sanian nutur kuring kana anu kadua. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadri ari Lailatul Qadar teh khairun eta nu leuwih sae min alfi syahrin tibatan 1000 bulan. Ini keutamaan Lailatul Qadar yang kedua. Karena Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Maksadna kumaha tafsir tina ayat Lailatul Qadri khairum min alfi syahr, bahwa Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Maksudna kieu ya bisi salah. Al muradu ari anu dimaksad bidalika ku itu khairum min alfi syahrin. Al muradu ari anu dimaksad bidalika ku itu khairum min alfi syahrin teh kama barina tetep sapertoskeun katerangan. Kama barina tetep sapertoskeun katerangan alaihi eta tetap netepan kana itu ma alaihi eta tetap netepan kana itu ma aksaru salafi ari mayoritas ulama salaf, aksaru salafi ari mayoritas ulama terdahulu yang lahir 300 sebelum 300 Hijriah. Anal amala eta sayaktosna amal as-sholihah anu soleh itu amal wal ibadata jeung ibadah fitil kalailati dina eta wengi khairun eta nu leuwih alus. Tuh, amal soleh, tadarusna, tahajudna, tarawehna, ibadah-ibadah nu sajana sedekahna eta teh lebih bagus min ibadati alfi syahrin tibatan ibadah 1000 bulan. Mata kesempatan di perkampungan-perkampungan, di sebuah perkampungan di daerah Batur mah termasuk di Ciamis itu ada yang namanya naon teh namina teh nya. Aduh hilap teh singkatanana. Pokona mah jagong dukan naon. Pokona mah masyarakat teh pas tanggal 2 hiji naon Ramadan alias malam Lailatul Qadar 2 hiji 23 25 27 29 sadayana nyarana sangu tumpeng segala rupa aya oreg segala rupa lah pokona mamun dicana ka masjid pas tarawehan teh ngaraos Quran dugikeun ka sampai larut-larut malam gitu dicaranak sadayana dibagi-bagi gitu didinya teh bunga we santri manu aya gitu da teu kungsi masak teu kungsi naon jadi masyarakat nyarana ka masjid resep gitunya itu dijadwal bahkan aya jadwalna untuk malam tanggal 21 jolem nah ina inget naon istilahna teh jolem kejo malam gitunya kejo teh sangu jolem kejo malam mun salamannya singkatan teh
jauh malam. Jadi tanggal 2 hiji sahawae kan masyarakat aya sabar urang misalkan. Tanggal hiji ieu sabar 10 urang, bok 10 urang anu marawa sangu sagala rupa mamun hajat we gitu di masjid. Terus setiap tanggal 21 ari iktikaf di masjid pesantren gitu. Jadi itu jeung santri jeung sadaya masyarakat aya nu tadarusna nu sakali ewang aya anu tahajud nu iktikaf tidur juga di masjid kan jadi iktikaf ibadah gitu aya nu ibadah nu penting teu ngoprek HP pan gitu tanggal 23 nya kitu deui terus sampai 29 nah itulah bagusnya karena apa ini keterangannya annal amala sholihah wal ibadata fitil kalaila khairun min ibadati alfi syahrin laisa fiha lailatul qadar amal soleh, perbuatan-perbuatan kebajikan, tadarusna tahajudna itikafna di masjid, calikna di masjid, ngaos ibadah ngapalkeun di masjid, naon wae lah rupina mah eta teh lebih baik pada malam itu daripada mengerjakan ibadah-ibadah 1000 bulan. Gitu. Artinya ganjaranana sarua ujung ngalaksanakeun ibadah 1000 bulan. Laisa anu teu aya laisan ta'aya piha eta tetap dina itu alfu syahrin laisan ta'aya piha tetap dina itu alfu syahrin naon lailatul qadrin lailatul qadar walidalika jeung karna ieu khairun min alfi syahr walidalika jeung karna ieu khairun min alfi syahr hatta ngamotivasi terang ngamotivasi nganjurkeun hatta nganjurkeun ngamotivasi saha Nabi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umatahu ka umatna Kangjeng Nabi ila qiyamiha kana ngajumenengkeun itu Lailatul Qadar ngadegkeun ngajumenengkeun itu Lailatul Qadar maka dirikanlah Lailatul Qadar telah dimotivasi oleh Nabi karena lebih baik daripada 1000 bulan ganjaran itu faqala lanjung ngadawu faqala lajeng ngadawu Kangjeng Nabi man qoma Lailatul Qadri imanan wahtisaban gupirolahu mata qaddama min dambihi man arisa sajalma koma eta ngadegkeun itu man Lailatul Qadri kana wengian qadar hartosna Lailatul Qadar teh imanan karena atas dasar iman ka Allah wahtisaban jeung semata-mata karena Allah hartosna nyup wahtisaban teh semata-mata karena nyuprih ganjaran ti Gusti Allah gupiro maka bakal dihampura lahu pikeun itu siman naon madosa taqaddama geus narima ti heula itu mah mindambihi nyatana dosana itu siman kama hal ini termaktub kama barina tetep sapertoskeun keterangan fi sahihaini tetep itu mah nu aya dina sahih Bukhari sareng sahih Muslim wahada jeung ari ieu kaunu Lailatul Qadr khairun min alfi syahr wa hada jeung ari Lailatul Qadri khairun min alfi syahr teh min babi fadlillahi eta tetep tina sapalina bab nugrahana Gusti Allah min babi fadlillahi eta tetep tina sapalina bab mere nugrahana Gusti Allah wa minnatihi jeung sami karuniana Gusti Allah wa minnatihi jeung karuniana Gusti Allah ala hadhil ummati ka ieu umat al muhammadiyati nu bangsa Nabi Muhammad inilah anugerah ataupun karunia yang Allah berikan khusus yang Allah berikan khusus kepada umat Muhammad sampai-sampai bila kita terlena dalam setahun ini kita terlena tidak pernah melaksanakan ibadah dengan serius, tadarus dengan serius, tahajud dengan serius, iktikaf, maka atuh ayeuna ku Allah dipasih kesempatan sok atuh tah aya hiji malamnya eta Lailatul Qadar boh tanggal 2 hiji 23 25 27 29 silahkan Anda serius untuk melaksanakan tadarus, tahajud, iktikaf apapun lakukan di masjid untuk apa mendapatkan pahala yang Anda sia-siakan selama 1000 bulan. Inilah khusus untuk karunia dari Allah dan keutamaan oleh anugerah dari Allah untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Khusus ka Nabi Muhammad teka umat Nabi sejen bipadli rasuliha tuh. Bipadli rasuliha kusabab utamana rasulna itu umat bipadli rasuliha kusabab utamana
rasulna itu umat sallallahu alaihi wasallam. Anger pangna aya malam Lailatul Qadar pikeun umat Muhammad teh karena utamina atawa unggulna Kangjeng Nabi Muhammad, karena kautamaanna Kangjeng Nabi Muhammad. Maulaya sholli wa sallim daiman haitsu akto dinasa kira-kira maparin Allah haka itu umat haitsu akto dinasa kira-kira maparin Allah haka itu umat lailatan kana hiji wengi pisanati dinasa taun tutwa anu dilempit anu dilipat piha dina itu lailah naon marohilu pirang-pirang jarak wasiatun anu jauh anu lega itu marohil naon marohilu pirang-pirang jarak wasiatun anu lega itu marohil ibadati dina pirang-pirang ibadah yanalu anu merkoleh yanalu anu ngaraih yanalu anu ngarawat itu umat biha karena itulah ilah minal khairi tina kasayan wal biri tegasna mah kasayan wal huda jeung pituduh wan nuri jeung cahaya malam yanal kana perkara lam yanal henteu merkoleh teu ngaraih teu ngarawat kana itu mah sahaman umat qoblahum tetap itu man sameme itu hadil ummatal Muhammadiyah minal umaminya tanah pirang-pirang umat fi alfi syahrin dina waktu 1000 bulan laisa anun teu piha eta tetep dina itu alfi syahrin laisa anu teu aya piha dina itu eta tetep dina itu alfi syahrin naon lailatul qadar ya nah karena saya kosna lailatul qadar teh khairun eta nu leuwih sae min alfi syahrin tibatan 1000 bulan. Umat terdahulu mah kudu ngalaksanakeun 1000 bulaneun. Umat urang mah umat Nabi Muhammad mah ngalaksanakeun ibadah we dina wengian Lailatul Qadar sawengi. Eta teh sabanding jeung umat lain ngerjakeun ibadah 1000 bulaneun kitu. Wa nadiru hada jeung ari bangsana ieu hadil ummah wa nadiru ada jeung ari bangsana ieu hadil ummah perumpamaanana ieu hadil ummah ma eta katerangan rawa geus ngariwayatkeun hu kana itu ummah saha al Imam Ahmad bin Hambal anin nabi nampi ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu tegasna saya kosna Kangjeng Nabi qala eta ngadawuh Kangjeng Nabi ribatu yaumin fi sabilillahi khairun min alfi yaumin fi ma siwahu minal manajil ribatu yaumin ari netepan perbatasan sapoe ribatu yaumin ari netepan dina perbatasan dina sapoe ribatu yaumin ari netepan di perbatasan dina sapoe tulis kasisina perbatasan teh maksudna nyaeta benteng penghalang nu ngajaga antara muslim jeung kafir benteng penghalang anu ngajaga muslim jeung kafir eta teh perbatasan ribatu yaumin ari netepan dina perbatasan dina sapoe perbatasan daerah kan sok aya ieu Rusia ieu Ukraina hura ieu ti Rusia ieu Ukraina aya perbatasan kan nya tah lamun urang netepan artosna netepan teh cicing mulajamah lain salat cicing mulajamah ngajaga di perbatasan di benteng 1 hari saja fisabilillahi semata-mata dina jalan Allah supaya kan aya parit baheula mah aya Hondak pas perang Hondak Sultan Salman Al Farisi fisabilillahi dina ngaluhur-luhur agama Allah atawa fisabilillahi semata-mata dina jalan Allah karena Allah khairun eta nu leuwih alus
min alfi yaumin tibatan 1000 poe cenah tuh. Min alfi yaumin tibatan 1000 poe pima dina tempat siwahu tetap itu mah salianti itu ribau. Siwahu tetap itu mah salianti itu ribat. Minal manajili tina pirang-pirang imah. Minal manajili tina pirang-pirang imah. Calik nah hidup ngajaga perbatasan di dieu misalkannya. Calik nah ngajaga perbatasan di dieu ngalindungi muslimin ti na gangguan kafirin. Sapoe we eta teh lebih baik daripada HS cicing di imah 1000 poe gitu. Itulah keutamaan umat kita dibanding umat-umat yang lainnya. Wa kadalika jeung eta tetep sapertoskeun ieu naziru hada. Wa kadalika jeung eta tetep sapertoskeun ieu nadiru hada. Aidon deui ma ari katerangan jaa datang itu ma an Abi Hurairah nampi ti Abu Hurairah radhiyallahu anhu amin mana eusi kateranganana annahu sayaktosna tegasna mah sayaktosna itu Abu Hurairah qala eta ngadawuh itu Abu Hurairah qala kana lapan qala ngadawu sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man shalla kana lapan man shalla ba'dal maghribi sitta rakaatin lam yatakallam fiha bainahunna bisuin udilna bi ibadatis natai asyarata sanatan tuh ieu kautamaan umat arurang anu dilipat gandakeun pahalana man ari saha jalma shalla eta salat itu siman ba'dal maghribi dina sabada salat maghrib salat sunat sita rakaatin kana genep pirang-pirang rakaat sita rakaatin kana genep pirang-pirang rakaat lam yatakalam anu henteu ngobrol itu siman lam yatakalam barina henteu ngobrol itu siman lam yatakalam barina teu ngobrol itu siman pimadina waktu bainahuna antara itu sita rakaatin bainahunna tetap itu ma antara na itu sita rakaatin bisuin kana perkara anu awan bisuin kana perkara anu awan barang siapa yang melaksanakan sholat sunat setelah maghrib baik sholat sunat ba'diyah maghrib sholat sunat awabin dan sholat sunat tobat contohnya 6 rakaat terus di barengan heula ku ngobrol-ngobrol anu awon maka udilna maka diakurkeun dibandingkeun itu sita rakaatin udilna maka dibandingkeun itu sita rakaatin diakurkeun bi ibadatis natai asyarata karena ibadah 12 bi ibadatis natai asyarata karena ibadah 12 naonana sanatan tahuna sama dengan ibadah 12 tahun. Saya ulangi lagi. Nabi berkata khusus untuk umatnya barang siapa yang mengerjakan sholat sunat setelah sholat berjamaah maghrib dia melaksanakan sholat sunat 6 rakaat baik itu sholat sunat ba'dal maghrib 2 rakaat ditambah sholat sunat awabin 2 rakaat ditambah sholat sunat tobat 2 rakaat berarti 6 rakaat ataupun diganti dengan hajat ataupun sholat mutlak pokoknya melaksanakan sholat sunat setelah maghrib itu 6 rakaat maka sebanding 6 rakaat itu dengan ibadah 12 tahun sebanding 6 rakaat tersebut dengan ibadah 12 tahun pahalanya luar biasa itu khususiatan untuk umat Nabi Muhammad SAW ini karena kemuliaan Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rawa geus ngariwayatkeun hukana ieu hadis At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah jeung Imam Ibnu Majah wa ghairuhuma jeung salianti itu Tirmidzi jeung Ibnu Majah. Wa min dalika jeung eta tetep tina ieu ma fi Lailatul Qadar
wa min dalika jeung eta tetep tina ieu mah fi lailatul qadar aidan hale maneh aidan deui ari katerangan rawa geus ngariwayatkeun hukana itu mah sa'al Imam Ahmad bin Hambal an Abdullah bin Amrin nampi ti sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma radhiya tinggal bendu insyaallah Gusti Allah anhuma ti itu Abdullah jeung Umar ani Nabi nampi ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu tegasna sayakosna Kangjeng Nabi qala eta ngadawuh Kangjeng Nabi man gosala wabtasala wadana wabtakara waqtaroba wastama'a kana lahu bikulli khatwatin yahtuha qiyamu sanatin wasyamuha kana lapad eta kana hadis eta man ari saha jalma gosala eta ngumbah itu siman gosala eta ngumbah itu siman waqtasala jeung adus itu siman waqtasala jeung adus itu siman wadana jeung tereh itu siman ka imam deukeut atulah wadana jeung deukeut itu siman ka imam wadana jeung ngadeukeutan itu siman ka imam wabtakaro jeung bijil isuk-isuk atau berangkat isuk-isuk siman wabtakaro jeung bijil isuk-isuk berangkat isuk-isuk siman menuju ka masjid mendekati imam waqtaroba jeung deukeut itu siman waqtaroba jeung deukeut itu siman wastama jeung ngupingkeun itu siman wastama jeung ngupingkeun itu siman kana maka bukti lahu eta tetep pikeun itu siman bikuli khotwatin kalawan saban-saban lengkahanana bikuli khotwatin kalawan saban-saban lengkahanana yahtu anu ngalengkahkeun itu siman yahtu nu ngalengkahkeun itu siman hakana itu khotwah naon qiyamu sanatin ngaju menengkeun salat ganjaran ngaju menengkeun salat sataun naon qiyamu sanatin ganjaran ngaju menengkeun salat sataun wasyamu jeung ganjaran puasa nah itu sana di hari Jumat naon cenah di hari Jumat para kaum muslimin muslimat mah tidak para lelaki-lelaki yang Islam yang sudah balik berakal tidak gila itu diwajibkan untuk melaksanakan sholat Jumat ya cek Nabi ya sajalma anu pas poe Jumat ibak kukumah ibak terus berangkat enjing-enjing harusna berangkat pagi-pagi teh berangkat teh awal lah sekitaran jam 10 setengah 11-an ente pas adan angkat tapi beh dia keneh jam 10 setengah 11-an Haji Muslim terus ngumumkeun langsung tan aya saha di dieu teh berangkat di payun langsung mendekati ka posisi imam di pangpayuna ngaos Quran ibadah salat sunat jeung wiridan naon-naon sagala rupi terus ayeuna pas khutbah urang nangupingkeun teu nunutan di dinya maka seolah-olah dia sudah sepadan ibadah tersebut dengan pahala melaksanakan puasa selama 1 tahun dan sholat selama 1 tahun gitu. Aya istilah pakana cek Nabi lamun ayeuna pangheulana pisan sarua jeung kurban sapi lamun rada beh dieu kurban doma beh dieu kurbugi ka kurban hayam nya kurban anu salit dugi ka teu kaburu kurban kaburu adan jadi hartosna kudu ibtikar kudu pagi-pagi orang kudu langsung gesit gitu nya ke ari teh jam 6 teuing maksud pagi-pagi teh maksudna mah paheula heula kana jumaan teh can aya saha kudu geus langsung ka ditu ameh atuh da urang ngandalkeun amal sapopoe urang kan meureunna duka ditarima duka teu nya tah sugan we atuh ku urang awal pisan ngalaksanakeun jumahan berangkat kana jumahan teh awal pisan teh mudah-mudahan we sepadan jeung ganjaran salat urang selama 1 tahun sepadan jeung dibere ganjaran ku Allah teh puasa selama 1 tahun kitu tah eta kaistimewaan umat Nabi Muhammad mah aya pelipat gandaan kitu kulantaran da mulyana Kangjeng Nabi Muhammad
Wa an Uwais bin Uwais jeung diriwayatkeun waruya jeung diriwayatkeun an Uwais bin Uwais ti Uwais bin Uwais As-Saqafi radhiyallahu anhu radhiyallahu tinggal bendusa Allah Gusti Allah anhu ka itu Uwais. Naon nu diriwayatkeun teh naon qala lapan qala parantos ngadawuh itu Uwais bin Uwais qala parantos ngadawuh itu Uwais bin Uwais sami tu kana lapan sami tu saur Uwais bin Uwais ngadawuh kieu sami tu nguping kuring langsung berarti nguping kuring an nabiya ka Kangjeng Nabi. Perjalanan hadisnya dengan simak, dengan mendengarkan. Kuring nguping Nabi kapungku nuju ngawuruk kieu yaqulu barina nyarios Kangjeng Nabi teh. Nabi kantos nyarios kieu cenah. Man gosala yaumal jumuati wagtasala wa bakara wabtakara wa masya walam yarkab wadana minal imam pastama awalam yalgu kana lahu bikulli khatwatin amalu sanatin ajru siyamiha wa qiyamiha. Tu lengkahna nya sakali lengkahna tu tadi oge berarti sanes cicing naungku sakali lengkahna. Ieu masjid ieu kobong ngalengkah ti masjid ieu ka Al Hidayah sabaraha lengkah? Ji 2 3 sabaraha lengkah sing sok itu. Contoh misalkan 50 lengkah ka ditu teh. Aya 50 malnya. 100 palingnya nya. Contoh lah taro 100 lengkahan ka ditu teh berarti kali satahun 100 tahunan salat, 100 tahunan puasa ganjaranana. Asal naon? Urang na pagi-pagi berangkat na teu kapiheulaan ku batu terus di ditu na leres-leres ngupingkeun telaga gitu. Eta saur saha? Kangjeng Nabi. Man ari saha jalma gosala ibakeula eta masuh sirah gosala eta ngumbah sirah itu siman keramas yaumal jumuati dina poe Jumat wagtasala jeung adus masa kabeh awak wagtasala jeung adus itu siman dangdan gaya nya nganggo acuk bodas wa bakaro jeung bijil isuk-isuk berangkat isuk-isuk berangkat pagi-pagi itu siman wabtakaro tegas nama berangkat pagi-pagi sarua manana itu siman wa masa jeung lempang itu siman lempang ngincig walam yarkab barina henteu tutumpakan itu siman teu kana sapeda teu kana motor walam yarkab barina tutumpakan itu siman sabaraha lengkah purkon ka Al Hidayah teh biasanya sabaraha lengkaheun henteu nganggo kendaraan lempang we wadana jeung deukeut ngadeukeutan itu siman minal imam ti imam payun calikna ulah ngahalangan batur nalawang panto can ieu oge can pinuh dihareup geus nalawang panto pastamaa tuluy ngarengekeun ngupingkeun teh pastamaa tuluy ngupingkeun itu siman kana khutbah atau pastamaa tuluy ngupingkeun khutbah itu siman walam yalgu jeung teu laga itu siman teu laga teh teu ngomong walam yalgu jeung teu ngomong itu siman teu barang obrol teu pepeh we kitu pan kumang deh besok itu kan ulah laga kana maka bukti lahu eta tetepikeun siman kana maka bukti lahu eta tetepikeun siman bikulli khatwatin kalawan saban-saban kalawan balesan saban-saban lengkahan bikulli khatwatin kalawan balesan saban-saban lengkahan dibalas naon amalu sanatin pada melan sataun naon amalu sanatin pada melan satauneun ajru siyamiha tegas nama ganjaran puasa sanah ajru siyamiha tegas nama ganjaran puasa sanah wa qiyamiha jeung salat na itu sanah salat wengi na itu sanah tu ganjaranna sarua jeung puasa sataun jeung sarua salengkahna teh sarua jeung naon salat wengi sataun tahajud sataun salengkah dua lengkahna teh rawa geus ngariwayatkeun
kana itu hadis Abu Daud wa Tirmidzi jeung Tirmidzi wa Nasai jeung Nasai wa gurum jeung salianti itu nu kabeh. Nah itulah nomor kedua keistimewaan malam Lailatul Qadar, yakni khairun min al-fisyahr. Yang pertama keistimewaan Lailatul Qadar teh anjalna fi lailatul qadar, diturunkan Al-Qur'an. Yang kedua khairun min al-fisyahr, ibadah dilaksanakan pada malam Lailatul Qadar sebanding dengan 1000 tahun ganjaranana. Salisan nyarioskeun kuring nutur kuring kana nomor katilu. Nomor ketiga adalah tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Tanazzalu turun sahal malaikatu malaikat warruhu jeung Jibril. Tanazzalu tumurun sahal malaikatu para malaikat warruhu jeung malaikat Jibril. Fiha di itu Lailatul Qadar. Fiha dina itu Lailatul Qadar. Pada malam Lailatul Qadar turunlah malaikat dan dipimpin malaikat Jibril biidni rabbihim kalawan izin atau perintah Allah pangeranana itu malaikat biidni rabbihim kalawan izin teh naon parentahna pangeranana itu malaikat mingkuli amrin tina saban-saban parentah, mingkuli amrin tina saban-saban parentah. Wa qad ikhtulifa. Nah, tafsir ayat ini wa qad ikhtulifa jeung nyata diikhtilafkeun, dipertentangkan, diperdebatkan, diikhtilafkeun naon fil muradi anu dimaksad, naon fil muradi anu dimaksad biruhi kulapan arruh tanazalul malaikati waruh, nu turun teh malaikat jeung ruh. Naon ruh didinya teh tadi logatna malaikat Jibril. Nah ini diperikhtilafkan. Silang pendapat para ulama mengenai tafsir ayat ar-ruh. Ar-ruh itu siapa? Huna dina itu ayat. Wa dhahiru jeung ari pendapat anu dhahir. Wa dhahiru jeung ari pendapat anu dhahir nu jelas. Anahu eta sayakosna itu ruh. Jibrilu eta malaikat Jibril alaihissalam. Ruh yang dimaksud dalam ayat tanazzalul malaikatu war-ruh itu adalah malaikat Jibril. Maksud ruh itu. Atas dasar apa Anda berkata seperti itu? Qala berpendapat atau nabi qala berfirman qala ngadauh sa Allah Gusti Allah taala. Nazala bihir ruhul amin kana lapad nazala bihir ruhul amin. Surahna Asy-Syu'ara, surah Asy-Syu'ara ayat 193. Karena ditafsirkan dengan ayat lagi, berarti tafsir bil maktur, nafsirkan ayat dengan ayat. Maksud arruh di situ sebagaimana isyarah yang diucapkan oleh Allah dalam surah Asy-Syu'ara ayat 193 sareng najala bihir ruhul amin. Najala tumurun, najara mudun turun bihi sartana Al-Qur'an saha ar-ruhu malaikat Jibril. Bihi sartana Al-Qur'an saha ar-ruhu malaikat Jibril al-amin anu dipercaya itu ruh. Ruhul amin malaikat Jibril yang dipercaya. Wa qala jeung ngadauh deui Allah taala bari namalur Allah qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbital ladzina amanu wa hudan wa busyra lil muslimin. Surah naon eta mah? An-Nahl, surah An-Nahl ayat 102. Wal makna wallahu a'lam. Kul kudu ngucapkeun anjeun Muhammad. Kul kudu ngucapkeun anjeun Muhammad. Najala geus nurunkeun hu kana itu Quran. Najala geus nurunkeun hu kana itu Quran. Saharuhul qudusi malaikat Jibril. Nirobika ti pangeran anjeun. Bil haqqi kalawan bener. Yutsabbita karena supaya liutsabbita karena supaya netepkeun iman itu Rob. Liutsabbita karena supaya netepkeun keimanan itu Rob. Liutsabbita karena supaya netepkeun keimanan itu Rob. Alladzina kajalma-jalma amanu ariman itu alladzina wahudan
jadi pituduh tayan sok nu ayaan we. Wa busron jeung pambubungan lil muslimina ka orang-orang anu muslim. Hartosna eta malaikat Jibril teh anu dimaksud dina ayat kul najjalahu ruhul kudus. Anu mawa Al-Qur'an kalawan bener supaya netepkeun keimanan jeung petunjuk jeung pambubungan bagi orang iman, bagi orang-orang anu Islam. Wa qala jeung adauh Allah taala fa arsalna ilaiha ruhana fatamatsala laha basyaran sawiyya. Surah Maryam ayat 17. Wal makna wallahu a'lam. Fa arsalna tuluy ngutus kami, fa arsalna tuluy ngutus kami cek Allah ilaiha ka itu Maryam, ilaiha ka itu sayyidatuna Maryam, Siti Maryam, ruhana ka Jibril kami, ruhana ka Jibril, ka malaikat Jibril kami. Patamatala tuluy nyarupaan itu ruh, patamatala tuluy nyarupaan itu ruh laha ka itu Maryam basyaron kana rupa jelema, basaron kana rupa jelema sawian anu sampurna itu basar, sawian anu sampurna itu basar. Malaikat Jibril diparentah ku Allah nyumpinganna Siti Maryam niupkeun kana kerah bajuna Siti Maryam mangrupakeun jalmi anu sampurna. Wal muradu jeung ada dimaksud bidalika ku itu ruh kullihi tegasna sakabehanana itu dalik Jibrilu eta malaikat Jibril alaihis salam. Ke kunaon pangna malaikat Jibril khusus dituturkeunana teh ku bahasa ar-ruh. Tanazzalul malaikatu biidni rabbihim. Padahal mah kitu ge sae da Jibril teh malaikat, tanazzalul malaikatu biidni rabbihim. Hungkul teu kudu make ruh. Teu kudu tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidni rabbihim. Make kudu ditamahan warruhu. Padahal malaikat Jibril teh sami malaikat tanajal malaikat we cukup asup kadinya. Oh ternyata wa inna madukiro jeung pastina wungkul disebut, wa inna madukiro jeung pastina wungkul ditutur disebut naon ar-ruhu lapad ruh aya Jibril tegas nama Jibril teh bil khususi kalawan tangtu ba'da dzikril malaikati dina sabada dicarioskeunana lapad malaikat alaihim salam takriman karena ngamulyakeun. Alasanna nama karena ngamulyakeun. Lima qomihi kana pangkatna itu Jibril, karena ngamulyakeun kana pangkatna Jibril kitu dit. Naon dit? Ngamulyakeun kana pangkatna malaikat Jibril. Karena jan posisi malaikat Jibril teh pangutamana jan. Malaikat Jibril teh jan pangutamana posisina matak diucapkeun warruh ditamahan tanajjalul malaikatu warruh. Waribatan jeung karena ngangkat, waribatan jeung karena ngangkat lisanihi kana tingkahna itu Jibril, lisani kana tingkahna itu Jibril. Liana lahu karena saya kosna eta tetep pikeun itu Jibril, ya anallahu karena saya kosna eta tetep pikeun itu Jibril alaihi salam makanatan naon makanatan ayana sebuah pangkat, naon makanatan ayana tempat posisi pangkat khosotan anu tangtu itu makana khusus tertentu. Qala ngadawu sa'allahu Gusti Allah taala bareng Allah piwasbihi dina nyipatan itu Jibril. Wasbi dina nyipatan Jibril tuh. Jibril mah disipatan khusus ku Allah dikuatin ingdadil arsy makin. Surah At-Takwir ayat 20. Wal makna wallahu alam. Dikuatin malaikat Jibril mah dikuatin anu ngagaduhan kakuatan. Anu ngagaduhan kakuatan. Ingdadil arsy dicaketeun dat anu ngagaduhan aras. Ingdadil arsy dicaketeun dat anu ngagaduhan aras nyaeta Allah. Ingdadil arsy dicaketeun dat anu ngagaduhan aras makinin anu ngagaduhan pangkat luhur.
Jibril mah makinin anu ngagaduhan pangkat luhur. Ada khusus malaikat Jibril mah istimewa dibanding malaikat lain. Mempunyai posisi kedudukan yang tinggi di hadapan Allah. Dina dardir disebutkan malaikat Jibril ngagaduhan sabaraha jangjang. Malaikat Jibril ngagaduhan sabaraha jangjang? 600. Kamana keun dardir? 600 jangjang ditinggalikeun di Sidratul di Rob di Mustawa ditinggalikeun ku Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad bonya 600 sayap. Nu mana satu sayapna teh bisa nangeui kana sakabeh alam tina satu sayapna. Patanajalu maka turun saha al malaikatu malaikat waruhu jeung Jibril alaihi musallam amin fi lailatul qadr dina wengian lailatul qadar. Malaikat dipimpin ku malaikat Jibril turun dina wengian disebut lailatul qadar. Tuluy tas turun ayeuna ti langit tarurun ke tanggal 2 hiji teh para malaikat teh rombongan dipimpin ku malaikat Jibril. Tuluy kumaha wa yusallimuna jeung pada uluk salam itu malaikat waruh. Wa yusallimuna jeung pada uluk salam itu malaikat waruh kadil Pak teh. Assalamualaikum cek malaikat teh. Malaikat Ijrail kadil Pak. Assalamualaikum. Malaikat turun ngucapkeun salam. Kasaha ala kulli mukminin kasaban-saban jalma anu iman. Ala kulli mukminin kasaban-saban jalma iman. Jazakallahu khairan katsira. Wa mu'minatin jeung istri anu iman. Wa mu'minatin jeung istri anu iman tuh. Tarurun nun mawah. Enggak ngentosan. Jami-jami anu beriman diuluk salaman ku malaikat Jibril sareng Pan? Oh nya sok nun nya. Tos uluk salam. Assalamualaikum malaikat teh tanggal 2 hiji malaman 21 23 25 27 ngan aya nu teu di uluk salaman asa nyeri hate geuning ngan teu di salaman saha wae nu teu di salaman teh siwa mudminil khomer untung urang mah henteu ieu nya salianti jalma anu ngalanggengkeun kana nginum arak naudzubillahi min dzalik. Siwa mudminil khamri salianti jalma anu ngalanggengkeun kana nginum arak. Jalma anu ngalanggengkeun kana nginum arak mah teu diuluk salaman ku malaikat. Ao musirin tah atawa jalma nu sok ngamayengkeun au musirin atawa jalma nu sok ngamayengkeun ala maksiatin kana maksiat. Jalma nu istiqomah dina kamaksiatan. Jalma nu sok ngamayengkeun maksiat we hayu. Ngabohong we hayo kanu jadi guru, ngabohong we hayo kanu jadi orang tua. Nah, orang yang biasa seperti itu melakukan maksiat seperti itu maka tidak akan diuluk salami oleh para malaikat, tidak akan diberi rahmat, sholawat, syafaat dan lain-lain. Au kahinin atawa tukang ramal, au kahinin atau tukang ramal. Yang tukang ramal kayak tukang ramal. Hartosna tukang ramal teh jalma nu bisa memprediksi hari ke depan, hari esok. Atau dia mengaku-ngaku saya tahu rahasia. Saya tahu. Atau dukun teh tukang ramal teh sa dukun. Na TV mah disebut teh paranormal. Au musyahinin atawa jalma anu misui atawa jalma nu tukang mumusuhan. Au musyahinin atawa jalma anu tukang mumusuhan. Nu ngajak
mumusuhan wae paman makarisa sajalma asoba eta keuna hu ka itu siman naon assalamu uluk salam minhum ti itu malaikat gupirat maka dihampura lahu pikeun itu siman naon dunubuhu pirang-pirang dosana itu siman jalma nu diuluk salaman ku para malaikat mah bager bakal dihampura dosana. Mudah-mudahan urang teu kagolongkeun jalma nu sok nginum arak, jalma nu sok ngamayengkeun kana maksiat, jalma anu jiga dukun, jalma nu tukang mumusuhan da sieun teu diuluk salaman ku malaikat. Lamun teu diuluk salaman ku malaikat urang moal menangkeun pangampura dina wengi Lailatul Qadar. Eta teh kama barina tetep sapertoskeun kamana kola barina tetep sapertoskeun yen nganukil ngadownload mindahkeun ngutip kamana kola barina tetep sapertoskeun yen nganukil ngadownload mindahkeun ngutip dalika kana itu paman asoba dalika kana itu paman asobahu salamu minhum saha al imamun nawawi imam nawawi an ibni abbasin ti abdullah bin abbas radhiyallahu anhu amin wa mimma jeung eta tetep tina saparina katerangan yuayidu muatkeun itu ma na murada kana sayakosna nu dimaksad birruhi kulapan arruh ieu nafsiran kana lapan arruh nya malaikat una dina ieu bab Jibril eta malaikat Jibril alaihi salam ma ari katerangan jaa datang itu ma fil hadis tawili dina hadis anu panjang. Ini ada hadis yang panjang yang memperkuat bahwa ar-ruh itu adalah Jibril. Alladzi anu rawa geus ngariwayatkeun kana itu alladzi sahal Baihaqi Imam Baihaqi wa Ibnu Hibban jeung Imam Ibnu Hibban an Ibnu Abbas nampi ti sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma marfu'an barina hadis marfu langsung sanadna dugi ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza kana tegas nama lapan idza kana di mana-mana tinemu di mana-mana bukti naon Lailatul Qadar ya muru maka marentah idza kana di mana-mana aya di mana-mana tinemu di mana wajada kana anu tam lain naon Lailatul Qadar ya muru maka marentah insyaallah Gusti Allah azza wajal Jibril ka malaikat Jibril alaihi salam payah bitu tuluy turun itu Jibril pas malam Lailatul Qadar teh Allah marentah turun sok payah bitu tuluy turun itu Jibril pikab kabatin dina rombongan minal malaikati tetap itu kabah ti malaikat tuluy Jibril beserta rombongan para malaikat turun atas perintah Allah. Payusallimuna tuluy uruk salam itu malaikat. Payusallimuna tuluy uluk salam itu malaikat ala qaimin kajami anu nangtung wa qaidin jeung jami anu diuk. Aruluk salam jami nu ngajumeneng anu diuk calik itikaf nate anu nangtung keur salat. Wa musallin jeung jami anu salat. Wa musallin jeung jami anu salat wa dzakirin jeung jami anu dikir wa yusafihuna wa yusafihuna jeung pada sasalaman pada nyalaman itu malaikat musafahah salaman wa yusafihuna jeung pada nyalaman itu malaikat hum ka itu qaimin wa qaidin wa musallin wa dakirin nyalamannya kan teu karasa beureun ku urang mah duka kumaha eta teh alam malakut wa yu'minuna jeung pada ngaminan itu malaikat wa yu'minuna jeung pada ngaminan itu malaikat ala doa ihim kana doana itu qaimin wa qaidin wa musallin wa dakirin tuh diaminan ku malaikat ngaminan arurang malaikat tarurun teh pas malam Lailatul Qadar teh ngadoa naon sok diaminan cenah ku urang cek malaikat Jibril jeung cek malaikat rombonganana pada malam Lailatul Qadar hatayat tu'a batasan nama dugi ka yen bijil
naon al fajru fajar nyata subuh teh sampai subuh. Faidah tolaat maka di mana-mana bijil naon al fajru fajar alias subuh yunadi maka ngundang atana pingagero sa Jibril malaikat Jibril alaihi salam ngagero ma'asyiral malaikah arrohila yuk tos subuh ayo yuk tos bubar ma'asyiral malaikati hai golongan malaikat ma'asyiral malaikati hai golongan malaikat arrohila kudu misti anjeun kana berangkat arrohila takdir nama iljam atau alaika rohil kudu misti anjeun kana berangkat arrohila kudu misti anjeun kana berangkat arrohila tegasna kudu misti anjeun kana berangkat yak berangkat beres tos subuh tos diaminan tos diuluk salaman jalma nu ngadoa nah yuk tos beres ayeuna mah payakuluna tuluy ngucap itu malaikat ya Jibrilu Jibril tasi golongan bebal malaikat nyerios ka malaikat Jibril kumaha nyeriosna ya Jibrilu Jibril pamasona Allahu taala pihawa ijil mukminin min ummati Ahmad sallallahu pama makarina on perkara sona eta gawe kana itu mah pama makarina on perkara sona eta migawe kana itu mah sallallahu Gusti Allah pihawa ijil mukminin dina pirang-pirang pangabutuhna mukmin pihawa ijil mukminin dina pirang-pirang pangabutuhna jami-jami nu iman min ummati Muhammadati umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam payaqulu maka ngawalar Jibril nadoro caur Jibril kieu aya maneh kalah nanya ieu kupingkeun bageur repe kupingkeun nadoro ilaihim fi hadhihi lailati fa'afa anhum wa ghafara lahum illa arba'atan nadoro ningali Allah ilaihim ka itu umati Ahmad fi hadhihi lailati dina ieu wengi Lailatul Qadar Allah teh ningalikeun ieu wengi teh Pak tuluy ngampura Allah Pak tuluy ngahampura Allah anhum ti itu umat Muhammad wa ghafara jeung ngahampura Allah lahum pikeun itu umat Muhammad ari apu jeung gopru ya salit bedana dina sapalihna kitab aya istilah gopar aya istilah apu ari gopar sami dua dana ge dihampura geuningannya lamun tos witir Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim ya Allah mudah-mudahan hampura maksudna naon bedana ari lapad gopar mah dihampura dosana si dosa teh sebatas disatru gopar mah disatru ai satru teh artosna ditutupan hungkul dosana digopar dihampura ari apu dihampura di apu mah si dosa teh tidak hanya ditutupan tapi dihambu dihapus si dosa teh jadi luhur kene apu tibatan gopar terus teh jadi orang nyuhunkeun pangampurannya Allahumma innaka afuwun karim ka saya atau kuieu ge mah teu naon ngan kur ditutupan hungkul si dosa teh urang gaduh dosa dihampura berarti ditutupan belum dihapus tuh kakarek ditutupan ku teka ciri ditutupan ku kasayaan diganti lamun apu mah langsung sekaligus urang diapu ku Gusti Allah mata tos witir teh doana saya Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna nyuhunkeun apu artosna si dosa teh langsung dihapus ku Allah itu apu sing terang Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna nadoro ningali Allah ilahim kaitu umat Muhammad bihadihi lailati dina ieu wengi Lailatul Qadar apa tuluy ngampura Allah anhum kaitu itu umat Muhammad wa ghafara jeung ngampura Allah lahum kaitu umat Muhammad ila arba'atan angin 4 jelema nu moal dihampura dina wengian Lailatul Qadar satea hiji mudminal khamri tegas nama ka hiji jalma nu ngalanggengkeun minum arak tadi ge geus wa'akun jeung wa'ak mudminul khamri
tegasna mah wa ghafara lahum ila arba'atan mudminul khamri ari nu kahijina tegasna ari nu kahijina eta jalma nu nginum arak wa akun jeung kaduana jalma anu nganyeri wa akun jeung kaduana jalma nu nganyeri liwalidayhi ka indung bapakna itu akun tekenging nganyeri ka orang tua komo ka guru moal dihampura dosana wa qati murahmin jeung katiluna jalma anu mutuskeun silaturahmi wa qati murahmin jeung katiluna jalma anu mutuskeun silaturahmi wa musyahinun jeung kaopatna jalma anu tukang mumusuhan. Jadi sabaraha jalma nu moal dihampura? Hiji, dua, katilu, kaopat. Aeman tegas nama jalma kana bukti bainahu eta tetep antarana itu siman bainahu eta tetep antara siman wa baina akhi jeung antara dulurna itu siman wa baina akhi jeung antara dulurna siman naon syahna'u permusuhan ta eta teh mun maksud musahin teh ropik jalma anu nimbulkeun permusuhan. Patanajjalu maka turun sal malaikatu malaikat waruhu jeung Jibril fi hadina itu lailah ya dina itu Lailatul Qadar bini robihim kalawan parentah nah itu pangeran bini robihim kalawan intin parentah nah itu malaikat itu pangeran itu malaikat baru minajli kulli amrin tina arah-arah saban perkara kudirogeus dipastikeun min ajli kulli amrin tina arah saban-saban perkara kudirogeus dipastikeun itu kulli amrin fitil kasanati dina eta taun au bi kulli amrin atawan dina atawa kalawan saban-saban perkara minal khairi tina kaalusan wal barokati jeung keberkahan warahmati jeung kaulasan. Malaikat turun terek memastikan bahwa oh ieu jalma teh bakal pisaeun taun ieu bakal dipaparingan kasayaan kabarokahan rahmat kanya Robian. Terakhir nutur kuring kana nomor kaopat. Robian nutur kuring kana nomor kaopat. Salamun ya hatta matla'il fajr. Salamun ari kasalametan. Salamun eta kasalametan. Salamun eta kasalametan hiya ari itu Lailatul Qadar. Hatta matla'il fajri duwikeun ka bijilna fajar. Ma henteu ya ari itu Lailatul Qadar illa salamu angin salam ayat taslimul malaikati tegasna uluk salamna malaikat waruhi jeung Jibril ala auliya ilahi ka pirang-pirang kakasih Allah wa ahli taatihi jeung ka ahli taat ka Allah wa ala ahli masjid jeung ka ahli masjid tuh wa ala kulli mukminin jeung ka saban-saban mukmin wa muminatin jeung ka saban-saban awewe anu iman siwa mudminil khamri salianti jalma nu ngalanggengkeun nginum arak wa musirrin jeung jalma anu ngamayengkeun ala maksiatin kana maksiat wa nauhima jeung saumpamina itu mudminil khamri jeung musirin ala maksiat kama barina tetep sapertoskeun katerangan taqaddama geus narima teu itu masarwa jeung katerangan kamaripan samemehna tadi patusalimu tuluy uluk maka uluk salam patusalimu maka uluk salam sa malaikat tu malaikat ala mu'minina kajami-jami nu ariman wal mu'minati jeung ka awewe anu ariman wa yaqrauna jeung pada maraca itu malaikat wa yaqrauna jeung pada maraca itu malaikat alaihi musallam mirobim ti pangeranana itu malaikat tabaraka mirobim ti pangeranana itu wa yaqrauna jeung maraca itu malaikat mirobim tabaraka wa ta'ala maha berkah maha luhur kama barina tetep sapertoskeun katerangan waroda datang itu ma ani salafi sholihi ti ulama terdahulu anu soleh mina salafi sholihi ti ulama terdahulu anu soleh walihada jeung karena ieu taslimul malaikat
walihada jeung karena ieu taslimul malaikat asakinat tu wa tangjilu turun naon asakinatu ketenangan, tangjilu turun naon asakinatu ketenangan, wasalamatu jeung kasalamatan. Oh lamun diuluk salaman ku malaikat teh tenang hate teh jeung bakal salamet dihampura dosa dirahmat. Wayahulu jeung manjing, wayahulu jeung nyicingan atawa manjing naon al amanu kasantosaan, naon al amanu kasantosaan ala ahli imani ka ahli iman. Wayam tadu jeung manjang naon dalika itu sakinah, wayam tadu jeung manjang naon dalika itu sakinah hatamat lail fajri dugikeun ka bijilna fajar, hatamat lail fajri dugi ka bijilna fajar. Panjang tenang we ngarasa tenang. Qala ngadawu sahabatu muhaqqiqin sawareh ti para ulama ahli tahqiq kana masalah. Sahabatu muhaqqiqin sapaliti para ulama ahli tahqiq ahli anu sok nganyatakeun masalah jeung tina dalilna. Mina arifina ti golongan ahli marifat, mina arifina ti golongan ahli marifat. Kumaha dawuhanana inna lailata kana lapad inna lailatul qadri sayaqosna lailatul qadar teh tutlaku eta diucapkeun, eta disebut diucapkeun itu lailatul qadar ala lailatani kana dua wengi. Nu dimaksud dari qadar teh nyaeta dua wengi. Al ula ari anu kahijina lailatul qadri eta lailatul qadar bimakna miqdari kalawan makna pangkat kedudukan wal fadli jeung kautamaan. Kumaha lontos. Waya jeung ari itu qadar bimakna miqdar wal fadli allati eta wengi wasofa nyipatan ha kana itu alati sa Allah Gusti Allah taala bari nama Allah biqaulihi kudauhan Gusti Allah lailatul qadri khairun min alfi syahr. Tegas nama ayat lailatul qadri khairun min alfi syahr. Atos arti nama eta mah wahadri jeung ari ieu lailatul qadar bimakna miqdar takunu eta bukti ieu hadihi fil asril akhiri dina 10 anu akhir. Bil asr aya dina 10 nu akhir min Ramadan tina bulan Ramadan khosatan barina tangtu 2 hiji 2 tilu 25 27 29. Wa amasaniatu jeung anapun ari anu kadua paya maka eta ari itu saniyah lailatul qadri eta lailatul qadar bimana takdir kalawan makna takdir papasti eta mah takdir papasten teh. Wa ya jeung ari itu lailatul qadar bimana takdir alati eta wengi wasopa nyipatan ha kana itu alati sa'allahu Gusti Allah taala bari nama Allah biqauli kudawan Gusti Allah taala inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Aya etos eta nama logat nama tadi nu sami aya di pengker ayanya ayat tuh bisi aya. Teu aya. Surah naon eta? Ad-Dukhan eta mah bedanya. Surah Ad-Dukhan ayat sabaraha? Surah Ad-Dukhan ayat 3 sareng 4. Wa mana walau alam inna sayakosna kami anu agung angjalna eta ngalungsurkeun kami anu agung. Angjalna eta ngalungsurkeun kami anu agung hu kana itu Quran. Kana itu Quran fi lailatin dina hiji wengi. Mubarakatin anu diberkahi itu lailah. Mubarakatin anu diberkahi itu lailah. Inna sayakosna kami nu agung cek Allah kunna eta bukti kami nu agung cek Allah kunna eta bukti kami nu agung mungzirina eta anu nyingsieunan kami nu agung. Mungzirina eta anu nyingsieunan kami nu agung. Biha dina itu lailatul qadar, biha dina itu lailah, biha dina itu lailah. Yuproku biha dina itu lailah teh yuproku dipisah-pisah. Yuproku dipisah-pisah naon kulu amrin saban-saban perkara hakimin anu kokoh itu amrin. Naon kulu amrin saban-saban perkara hakimin anu kokoh itu amrin. Wa hadi lailatu jeung ari ieu wengi takunu eta bukti ieu hadihi lailah dawarotan eta anu ngubeng, dawarotan eta anu ngubeng anu muter pisanati dina satahun kulihat tegasna sakabehanana itu sanah. Kulihat tegasna sakabehanana itu sanah. Ngubeng selama 1 tahun jadi lain kur wengi tanggal 2 hiji dan takdir mah setiap malam. Wa golibungan jeung ari galibna mah. Wa golibu jeung ari galibna kaprahna kebiasaanana anaha eta saya kosna itu hadihil lailah. Anaha eta saya kosna itu hadihil lailah. Lailatun nisfi eta wengi saparo wengi pertengahan
Lailatul Nisfi eta wengi pertengahan min Sya'ban tina bulan Sya'ban. Nyata tanggal 15 Sya'ban di buku anyaran teh nya ditetapkeun takdir urang selama 1 tahun. Wa qad tamaat jeung nyata narima kumpul. Wa qad tamaat jeung nyata narima kumpul. Naon al-lailatani 2 wengi nya naon al-lailatani 2 lailah nyaeta Lailatul Qadar bi ma'nal miqdar jeung Lailatul Qadar bi ma'na takdir. Naon al-lailatani 2 lailah nyaeta Lailatul Qadar bi ma'nal miqdar hiji jeung Lailatul Qadar bi ma'na takdir. Ma'an barina bebarengan fi lailatin nuzulil Qur'ani dina wengian turunna Al-Qur'an. Fi lailatin nuzulil Qur'ani dina wengian turunna Al-Qur'an. Walihada jeung karna ieu ijtima, ijtimaat ya, usifat disipatan itu Lailatul Qadar, usifat disipatan itu Lailatul Qadar bil wasfaini kalawan 2 sifat. Ayal miqdari wal fadli wa bitaqdir wal farqi. Tegasna mah 2 sifat teh miqdar wal fadli wa bitaqdir wal farqi. Miqdar teh hatosna kaagungan, wal fadli jeung kautamian, wa bitaqdiri jeung disebut oge malaman takdir, malaman papasti, wal farqi jeung wengian pemisah pihak yuproku kulu amrin hakim kan. Wengian pamisah dipisah-pisahkeun ieu jodoh Messi mah ieu. Nya ieu jodoh Raisa masih ieu jodoh Una mah ieu jodoh Empia mah ieu dipisah-pisah ieu rezekina Messi masa kieu satauna wa hadal qaulu jeung ari ieu pendapat wa tegasna ieu kaul faslul khitabi eta misahkeun perikhtilafan. Faslul khitabi eta misahkeun perikhtilafan. Saya urang hijikeun we maksud Lailatul Qadar teh ameh teu cekcok nya misahkeun perikhtilafan fi hadhil mas'alati dina ieu masalah. Fi hadhil mas'alati dina ieu masalah ameh teu cekcok geus Lailatul Qadar teh maknana bisa malam anu penuh kemuliaan nyata Lailatul Miqdar wal Fadli bisa dianggap malam anu dipake nangtukeun segala sesuatu papasti teh ya. Lianaha karena saya kosna ieu masalah, datu akwalin eta anu ngagaduhan pirang-pirang pendapat. Lianaha gas karena saya kosna ieu masalah, datu akwalin eta pirang-pirang anu ngagaduhan pendapat. Datu akwalin eta pirang-pirang anu ngagaduhan pendapat, mukhtalifatin anu beda-beda ieu akwal. Nah, sakitu jadi simpulna keistimewaan Lailatul Qadar teh hiji diturunkannya Al-Qur'an pada malam itu, yang kedua hiji diturunkannya Al-Qur'an. Yang kedua khairun min lebih baik daripada 1000 bulan. Yang ketiga malaikat pada turun arek naon uluk salam ngampura kaum mukmin. Nomor kaopat salamun yang hartosna menjadi atau kasalamatan jang urang katenangan jang urang serena dugikeun ka video pajar. Alhamdulillah, mudah-mudahan berkah manfaat. Mangga diaos sambil ngantosan logatna ti awal. Bismillahirrahmanirrahim. Sok cirian ameh kabayang permasalahan anak dibaca ameh bisa ngalap berkah supaya manfaat. Sok diawas. Assalamualaikum. Aya. Mohon ke didugikeun sinan telepon ka Kang Alamnya.
Mohon bangga. Mohon bangga. Salam. Tos maghrib panginten. Mangpi jangan gelas dul bagikan sok baca bagikan apa HP bagikan ya. Hei, isi bagikan enggak? Dibaca. Teka kuping. Naon? Hah? Maksudnya? Nya canak sok. Ieu ge cekap ketang. Canak we jig canak. Jag canak. Pik, cicikeun. Jidan cicikeun sok. Kaistrikeun capalih. Tos, kabarnya sadaya dong. Atas caneta. Hiji ewang tos. Sok sesana poin keun. Kabarnya teh sadayana. Tah mesi canak tah. Dihanap cai. Mana kormana? Bagikan sok.